saur Kangjeng Nabi, as-shadaqatu tadfaul bala, sodakoh teh bisa dijadikan alat tolak bala. Celenggeng si abah ngomentar bari kerung halisna, Mang Dadi teh abdi. Pan eta mah hadisna nyaritakeun balai dunya, aya teu mang hadis nu nyebutkeun bahwa sodakoh bakal jadi sabab salamet tina bali akhirat. Aya bah ceuk Nabi keneh, ittaqun naro walau bisaki tamroh, sok haralangan neraka ti ayeuna keneh keur hirup, pareuman neraka ti ayeuna keneh keur hirup, ceos neraka ti ayeuna keneh keur hirup dengan cara bersedekah sanajan teu pira sodakohna ti bangku sabulah korma. Musibah terbesar di akhirat itu adalah asup ka neraka, ternyata jalan neraka bisa dihalangan ku sodakoh. Alhamdulillah. Abuki sakhiyun fahuwa fi maudhi'il askhiyai fil jannah. Bapak anjeun mah bager di dunya na teh baheula, muludan selalu ngilu, rajaban setia nyumbang, kayatim aktif peduli, fahuwa fi maudhi'il askhiyai fil jannah. Bapak anjeun mah berada di tempat-tempat jelema balalager di surga. Ieu mah tempat nu karoret. Di abdi mah eteh tiis, adem, dingin, paring rada panas teh mun tatangga balanya we. Ari ka dieu panas, entah kadang ngaheab ya ngesang. Ngan abdi pernah ningali iklan di TV, cek eta iklan kalau panas itu harus didinginkan, seprit berarti. Geroan tong seprit. Geroan tong. Seprit di manakah kini kehadiranmu ku nanti wahai seprit. Cek panitia aing hanya kal ngonang cenah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu rahmatan lil alamin
Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-mujahidin at-tahirin. Ashhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin amma ba'du. Hadratul mukarramin masyayikhin al-kiram, para kiai, para ajengan, para ustad, ibu-ibu ustadzah anu sami-sami hadir. Mung hapunten ku abdi moal diwincik hiji-hiji supaya teu seueuting menit anu leungit tanpa arti. Moal disebut satu persatu supaya teu seueuting ngaganggu kana waktu, tapi insyaallah henteu ngirangan, bahkan moal ngirangan hormat sareng takdim simkuring kasadayana. Ngadoa ka Allah mudah-mudahan para kiai, para ajengan anu sami-sami hadir khususnya, mudah-mudahan salamina aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Diparanjangkeun yuswa naku Allah, dibarokahkeun milik rezeki naku Allah, disarolehkeun para putra putri santri jamaah naku Allah, kangere generasi pejuang agama Allah, amin ya robbal. Hadratul mukarramin, aparatur pemerintah, wabil khusus Bapak Kepala Desa terhormat, Bapak RT RW Dusun Linmas setempat, mudah-mudahan pupuh lemur pepayung kampung nu aya tempat salamina aranjeuna aya dina hampuran Allah Subhanahu wa taala. Sadaya program-program aranjeuna anu can terrealisasi ku barokah peringatan Maulidna Kangjeng Nabi, mudah-mudahan cing digampilkeun ku Gusti anu Maha Suci, amin ya robbal. Dipayun ngaturkeun nuhun ka pengatur waktu pembacara tos masaan waktos kasim kuring, utamina ngaturkeun nuhun ka para panitia anu dina ieu waktos anu berperan aktif sebagai panitia nanti adalah seluruh jamaah di majelis taklim, disesepuhan ku guru urang sadayana, didukung ku ibu-ibu, dikiatan ku bapak-bapak. Tangtos kikian teh aya artos anu kacokot, aya duit jeung materi anu leungit, aya harta jeung tanaga anu tarakuras di dunya cing digentosan ku nu langkung ageng tur barokah, di akhirat cing digantian ku pahala anu melimpah. Sehingga siapapun anu ikut andil ngarojong nyukseskeun ieu acara baik berbentuk tanaga, harta dan apapun itu, mudah-mudahan minimal masuk dauhan Kangjeng Nabi. Saur Kangjeng Nabi, kullum ri'in tahta dilli sodaqatihi yaumal qiyamah. Saur Kangjeng Nabi, jaga di poe kiamah jalmi bakal berada di bawah payung sodakohna sewang-sewangan, amin ya robbal. Ibu-ibu, bapak-bapak hadirin hadani Allah wa iyyakum, Quran ngajelaskeun, bahkan diperjelas ku hadis Kangjeng Nabi, bahwa bejana urang bakal menghadapi hiji masa. Dina eta masa teh urang bakal papenak jeung fenomena alam anu kacida dahsyatna. Urang bakal papenak jeung panas anu teu aya wates wangeunna. Sapanas-panasna ayeuna masih keneh aya bumi keur ngiuhan. Sapanas-panasna ayeuna masih keneh aya tatangkalan keur ngiuhan. Sapanas-panasna ayeuna masih keneh aya panggung keur ngiuhan. Tapi jaga urang bakal berhadapan jeung masa, dina eta masa urang bakal papanggih jeung panas anu kacida dahsyatna. Yaumaladilla illa dillu, teu aya iuh-iuhan kecuali iuh-iuhan Allah Subhanahu.
Nah aya kabar gembira ti Kangjeng Nabi kerjami anu sok ngilu muludan nyumbang rajaban peduli yatim dan kebaikan jeung Kangjeng Nabi teh kullu mri'in tahta dilli shadaqatihi yaumal qiyamah kabeh jalma jaga di akhirat bakal dipayungan ku sedekahna sewang-sewangan. Alhamdulillah ngariringan muludan teh alhamdulillah. Ngomong-ngomong hahalang panas teh rupa-rupa ece bentukna aya anu bentukna teh kopeah tadi kopeah ya kope mau dibuka ada botak ece ya ece ngomong-ngomong tentang botak teh aya dua rupa ece mak botak teh aya dua rupa hiji aya botak cerdas botak jenius profesor, para doktor, barotak, eta mah botakna cerdas, botak cerdas, mah dipayun wungkul, katukang nama jabrig. Kadua ece botak saya botak gede hutang, besi ece hayang apa botak gede hutang, iya contohna tah. Ece abdi masuk bingung sia lamun ini, lamun mangkat ka tukang cukur rambut, cek abdi bisa tuh eta tulisanana diganti. Pandina tempat cukur rambut suka aya tulisan dewasa 17.000 anak-anak 10.000 bisa teu diganti bahasana brig 17 botak 10.000 gitu. Da sok sirik Nabi dicukur jeung budak kitu jeung pun anak kan pun anak mah jabrig nya tibang 10.000 ari abdi botak 17 sabageda asa teu adil eta teh. Ece nu kadua hahalang panas teh aya bentukna dudukuy mah lumayan sajabi ti sirah kayuhan teh kuping ge kayuhan ngan tak masih kapanasan nu rada hade mah cetok apa cetok mah lumayan kuping kayuhan sirah kayuhan tak ge kayuhan ngan awak masih kapanasan nu alus mah payung mah awak sakujur ge kayuhan. Alhamdulillah ngariluan muludan teh payung cetok apa dudukuy cek si ece teh Mang Dadi teh abdi ece mah sodakoh mulut teh tibang 50.000 eta mah kopeah. Alhamdulillah nyapang murahna kopeah kan 50.000 ece nu rada hade mah 70 bahkan 200. Cek si emak teh Mang Dadi teh abdi mamah ngilu muludan teh lumayan 70.000 dudukuy. Cek si abah teh Mang Dadi teh abdi abah mangiringan muludan teh lumayan 100.000 cetok. Cek si Haji mah amang lumayan ngiringan muludan teh 200.000 wah eta mah dudukuy. Alhamdulillah ya kicipna kicip kopeah wungkul tapi lumayan. Alhamdulillah sapanas-panasna ayeuna ece nu dikirangan ku Allah teh karek cai wungkul jeung hujan leres teu angin mah can ditahan ku Gusti aya angin aya ece ye teh keur halodo di urang teh nu ditahan ku Allah karek hujan jeung dikirangan teh cai angin mah masih can ditahan ku Allah padahal angin ge masih keneh produk Allah. Tingali Al-Baqarah ya. Aya kan dina surat Al-Baqarah anu nyebutkeun bahwa di antara tanda-tanda kekawasan Allah itu adalah inna fi khalqis samawati wal ardi ikhtilafil laili wan nahar terus kadituna teh wa tasrifir riyah ternyata angin anu niup ieu teh termasuk tanda-tanda kekawasaan Gusti. Bisa wae ece enjing page tomah angin nage ditahan ku Gusti Allah. Bayangkeun ceu lamun halodo ayeuna sajabi ti cai dikurangan hujan ditahan coba bayangkeun lamun anginna ditahan ku Allah kira-kira riweuh moal mun eueuh angin ripuh moal itu bendera tuh bendera tuh aya bendera. Ieu bendera bisa ngelebet teh ku sabab aya pantes teu bendera kekelebetan. Coba lamun eueuh angin kira-kira bendera ngelebet moal. Ari bendera teu ngelebet kira-kira pantes henteu. Ngahuleng ciga Mang Dadih teu boga duit.
leres teu alhamdulillah. Maka kabar gembira kerjami anu sok ngilu mulu dan nyumbang rajaban peduli yatim dan kebaikan insyaallah nu disumbangkeun ku urang insyaallah jaga bakal jadi payung hahalang panas di akhirat amin ya robbal. Hiji tah hadisna ceuk Kangjeng Nabi bahwa sedekah itu nu disodakohkeun teh mentak jadi sabab wasilah urang dipayungan ku sedekah di akhirat. Cek si ece teh Mang Dadi teh abdi aya kene teu hadisna ece mah karek hiji mah can percaya bab sedekah teh aya cek Nabi kene saur Kangjeng Nabi dina hadisna ye mana qasamalun bis sedekah bal yajdad dina eta hadis Nabi ngucapkeun sedekahna sakali tapi yajadna mah 3 kali. Cek Nabi teh mana qasamalun bis sedekah moal ngurangan harta diinpakeun moal coplok harta disedekahkeun bal yajdad melainkan akan bertambah dan bertambah. Ieu teh nandakeun bahwa nu diinpakeun ku urang justru mentak dari sabab wasilah ditambahna milik rezeki ku Gusti Allah bari jeung diganti nage pasti bakal berlipat ganda ti Gusti Allah alhamdulillah. Sesuai rujukan Al-Qur'an bahwa minimal satu kebaikan umat Kangjeng Nabi bayaran terendahna diganti ku Allah paling sakedik minimal dibayar 10 tikel sesuai redaksi Al-Qur'an manja abil hasanati palahu asyru amsalihha. Cek eta ayat lamun urang berbuat satu kebaikan maka dibayar ku Allah 10 lipat. Kira-kira bisnis jeung Allah rugi moal ngilu mulu dan bangkrut moal nyumbang rajaban beak harta moal ngiriman yatim pakir moal lamun ibu-ibu gara-gara ngilu bulu dan bangkrut lamun bapak-bapak gara-gara nyumbang rajaban beak harta berarti Allah bohong dengan ayatnya dan itu tidak mungkin. Shadaqallahul adzim, maha benar Allah dengan ayatnya bahwa cek Allah satu kebaikan itu diganti 10 tikel paling sakedik. Bahkan di ayat lain mah bisa 700 tikel. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha. Ayat ieu ngajelaskeun bahwa bisa wae bayaran ti Allah satu kebaikan teh dibayar 700 tikel. Bahkan tungtung ayat nama wallahu yudha'ifu liman yasha bisa saja leuwih ti 700 lipat. Kira-kira bisnis jeung Allah rugi moal ngilu mulu dan bangkrut moal nyumbang rajaban beak harta moal insya Allah moal lamun gara-gara mudah orang bangkrut keretah ceuli abdi buara ya keneh teraskeun dua tah hadisna ceuk si emak teh Mang Dadi teh abdi aya keneh teu hadisna emak mah can percaya bab sedekah teh karek dua mah aya mah ceuk Nabi keneh saur Kangjeng Nabi as-shadaqatu tadfa'ul bala. Sedekah teh bisa dijadikeun alat tolak bala. Celengkeung si Abah ngomentar bari kerung halisna Mang Dadi teh abdi. Pan eta mah hadisna nyaritakeun balai dunya aya teu Mang hadis nu nyebutkeun bahwa sedekah bakal jadi sabab salamet tina bali akhirat. Aya bah ceuk Nabi keneh ittaqun naro walau bisaki tamroh sok haralangan neraka ti ayeuna keneh keur hirup pareuman neraka ti ayeuna keneh keur hirup ceos neraka ti ayeuna keneh keur hirup dengan cara bersedekah sanajan teu pira sedekahna ti bangku sabulah korma. Musibah terbesar di akhirat itu adalah asup ka neraka. Ternyata jalan neraka bisa dihalangan ku sedekah. Alhamdulillah. Aja kapungkur di zaman Kangjeng Rasul aya istri datang ke Kangjeng Nabi parawan. Ngan waqad ya bisat yaduhal yumna panangan katuhuna keked kita merengkel teu bisa gerak kita. Teu bisa nyawa HP, teu bisa bareng dahar kieu we keked heuras sabelah. Nu katuhu. Subuh keneh geus datang ke Kangjeng Nabi bari ceurik.
nyarios payunan Kangjeng Rasul teh Gusti Rasul ud'ullaha hatta yusliha yadayya Gusti Rasul cing pangdoakeun ka Allah pangnyuhunkeun ka Allah supaya Allah nyageurkeun deui panang kaula da asalna mah biasa ceuk Rasul ti iraha neng leungeun maneh keket kitu gugah sare ya Rasul asar masih biasa-biasa saja maghrib masih baik-baik saja isya masih normal-normal saja ngan gugah sare nyampak teh leungeun abdi tos merengkel kieu ari logina kumaha sejarahna bisa kitu kieu Gusti Rasul sejarahna teh abdi teh wengi teh ngimpi dina impian teh abdi ngimpi annal qiyamata qad qomat abdi ngimpi kiamah sudah terjadi surga jeung neraka geus dipasang ku Allah wengi tadi abdi ngimpi kiamah ningali surga ningali neraka ngan barang abdi nempo kana neraka dina eta impian abdi ningali indung abdi jejeritan dina neraka terbakar neraka gogorowokan dina neraka abdi ngimpi indung abdi teh jadi ahli neraka ngan anu jadi abdi heran wapiya dihakit atulah min dina leungeun sabelahna indung abdi teh nyeka sakeureut daging wapiya dial uhro dina panang sabelahna nyeka sacewir lamak tataqi bihi manaro eta indung abdi teh ngaraksa awakna tina lentaban neraka ku daging jeung ku lamak sacewir aya neraka belah direk ngaduruk diasongkeun daging sakeureut teu tulus ngadurukna eta neraka teh ciga niseuneun ku daging aya neraka rek ngalenta belah dieu diasongkeun lamak sacewir teu jadi ngalentapna teh ciga nu eraeun sieu nu sieun abdi teh panasaran Gusti Rasul disampeurkeun ku abdi teh ditaros ceuk abdi teh ka indung abdi ma kunti mutiatan li rabbik kunti da awewe ya nya ecepan ceuk ajengan oge anta untuk laki-laki anti untuk perempuan kunta untuk laki-laki kunti untuk perempuan mentak di mana-mana oge kunti mah pasti awewe eueuh kunti lalaki aya ge lalaki mah uka-uka ma cek budakna ye ari emak kunaon aya dina neraka kunti mutiatan li rabbiki padahal baheula emak keur hirup di dunya emak teh taat ka Allah lohor emak mancod asar emak datang maghrib emak init subuh emak suhud Ramadan emak tamat Quran emak telat rotinan emak aktif wa kunti mutiatan li jojik sajabi ti emak taat ka Allah emak ge taat ka suami sugan sakali ka kuping ku abdi emak jeung bapak pasea teu pernah sugan sakali emak ngaraheutkeun hate bapak teu pernah sugan sakali emak melukai hati bapak teu pernah emak teh wanita solehah teu boga masalah jeung Allah teu boga masalah jeung suami wanita sebaik emak kedahna maka surga tapi kunaon emak kadah kaaya dina neraka punya syar murun dikitu-kitu ku anakna emakna ceurik bari nyarita neng kuntu mutiatan li rabbi memangnya kerhirup teh emak teh taat ke Allah emak teu boga masalah jeung Allah lohor emak mancod asar emak datang maghrib emak init subuh emak suhud Ramadan emak tamat Quran emak telat rotinan emak aktif wa kuntu mutiatan li zawjik abiki emak ge taat ka suami emak bapak anjeun sugan sakali emak ngaraheutkeun hate bapak anjeun teu pernah sugan sakali emak ngucewakeun hate bapak anjeun teu pernah emak teu boga masalah jeung Allah emak teu boga masalah jeung suami emak bapak anjeun nya kunaon atuh emak teh make ka neraka da kedahna mah istri anu taat ka suami ka Allah mah kedah ka surga bari ceurik eta indung ngajawab neng penyebab mati jongklok kana neraka teu pira kuntu bakhilatan fid dunya baheula emak keur di dunya na koret tong tarik teuing koretna nya besi kadengeun ku orang Amerika emak ari eta dina leungeun naon geuning aya daging jeung lamak sakeureut geuning neraka ciga nu sieunun ku seuneu ekuna teh ku daging jeung lamak eta ceuk indungna teh neng ku koret-koretna emak di alam dunya 70 tahun emak hirup di dunya emak sodakoh tibang pernah 2 kali daging sakeureut lamak sacewir
koret banget meureunnya cigana ece si emak eta mah muludan tara ngilu nya rajaban tara nyumang ka yatim teu paduli naudzubillahi min urang mah alhamdulillah muludan ngilu rajaban nyumang yatim peduli ka masjid ngiringan bahkan punten ece ieu fakta urang mah jangankan muludan dan rajaban jeung masjid Agustusan ge arudunan alhamdulillah urang mah balalager amin ya Allah ya robbal alamin. Oh iya meureun disodakohkeun ku indungna teh cek emak cek budakna teh emak ari bapak di mana geuningan mah di sorangan ari bapak ka mana indungna ngajawab neng abuki sakhiyun fahuwa fi maudhi'il askhiyai fil jannah bapak anjeun mah bager di dunya na teh baheula muludan selalu ngilu rajaban setia nyumbang kayatim aktif peduli fahuwa fi maudhi'il askhiyai fil jannah bapak anjeun mah berada di tempat-tempat jelema balalager di surga ieu mah tempat nu karoret cek eta budakna nyarios kakang nyoroso Gusti da abdi teh panasaran begitu cek Ibnu abdi bahwa bapak mah di surga abdi teh panasaran dina eta impenan teh amang we ka surga ari pek teh nya we nyampak teh indung abdi bapak abdi mah keur calik caket talaga kausar anjeun ngabagikeun cai talaga kausar anjeun ka umat anjeun mudah-mudahan nepi ka urang amin ya robbal disampeurkeun ku abdi cu abdi teh ka bapak abdi bapak mah raos-raos di surga tuh emak mah bojo bapak ayeuna teh keur ngarasakeun sangsara balangsak panas di neraka puluhan tahun emak jeung abah babarengan puluhan tahun bapak teu apal masak puluhan tahun bapak teu apal ngumahan piring puluhan tahun bapak teu apal ngistrika puluhan tahun bapak teu apal sasapu sadayana dibantos ku emak ayeuna teh emak teh keur butuh bantuan cing abdi nyuhunkeun sagelas weh cai talaga Kangjeng Nabi rek dibikeun ku abdi ka emak supaya emak teu ngarasakeun panas dina neraka ece mengkol heula sakedap kehebatan cai talaga Kangjeng Nabi bu lamun ku urang bisa dinikmati mun urang dibere ku Allah bisa ngaleueut cai talaga Kangjeng Nabi bejana ieu cai talaga Kangjeng Nabi bakal jadi penghilang panas jeung dahaga neraka bahkan aya seorang ulama berpendapat walaupun pendapat mereka beliau itu didebat ku banyak ulama cek anjeuna sanajan urang diponis menjadi ahli neraka lamun memeh neraka bisa ngaleueut heula cai talaga Kangjeng Nabi cek anjeuna urang moal ngarasakeun panas dina neraka sanajan eta memang pendapat anjeuna didebat ku banyak ulama paingan dina doa sok dibaca ku urang Allahumma asqina min haudi nabiyika Muhammadin syurbatan haniatan la natba'u ba'da abadan ya Allah berikan kami kesempatan hayang tiasa ngaleueut cai talaga Kangjeng Nabi sargot we ya Allah supaya kami teu panas jeung dahaga sapapanjangna mudah-mudahan ye barokah ngilu muludan ayeuna urang tiasa nikmati cai talaga Kangjeng Nabi amin ya robbal cek budakna teh bapak nyuhunkeun sagelas keur mamah bapana kada kaculik neng hampura ti kamari ge bapak teh lain teu inget ka indung maneh teh lain teu karunya ti kamari ge hayang mere ka indung maneh teh nah atuh make henteu lain teu hayang nya kunaon tuh tingali ku anjeun aya tulisan baca ku anjeun ternyata aya undang-undang aya aturan Allah cek Allah teh innallaha qad harrama hauda Muhammadin likulli bakhil Allah ngaharamkeun cai talaga Kangjeng Nabi haram dibikeun ku Allah ka jalma anu koret di dunyana hampura neng bapak moal bisa mere sabab indung anjeun teh koret di dunyana teu dibere ku bapana teh ku sabab ku bapana teu dibere nyanak sagelas teu bebeja dipasihkeun ka indungna nya ku indungna dibikeun diuyup da meureun hauseun wios diuyup nya we udah haus meureun nya susu makaning tuh alhamdulillah Bu RT aya nyusu Bu RT lah Ibu Ari susu sehat teu susu sehat teu
Dunia Bu yang bicara, bukan Cicinde, bukan Karawang, bukan Purwakarta. Ini kata dunia, minuman yang paling sehat itu susu. Tapi ECKD abdi pernah maca tabloid, eta tabloid teh bercerita tentang makanan dan minuman yang sehat. Cek eta tabloid, susu itu memang sehat, tapi walaupun susu sehat, terlalu banyak susu bahaya oge. Cek eta tabloid teh kedah nama dicampuran ku kopi, gudai kudu nama. Goroan tong gudai, goroan tong. Biasanya mun di goroan mah sok datang. Kitu ge mun data mun ngarti panitia mun sadar. Goroan tong. Oke, sesuai kesepakatan orang goroan. Sugan we datang. Gudai di manakah kini kehadiranmu ku nanti wahai gudai. Aya panitia? Gudai panitia lah. Paling ge 2000 perak atuh. Aya panitia aya. Pilih panitia mending ninyuh gudai mending eureun ngaji. Aja karek-karek diinum ku indungna aya suara tanpa jirim. Cek eta suara teh aibasallahu yadaki, Allah bakal ngemprengkeun dengan anjeun sabab anjeun geus berani mikeun cai talaga Kangjeng Nabi ka indung anjeun anu koret di dunyana. Gugah bobo teh Rasul nyampak teh pandangan teh tos kieu we merengkel. Kitu Rasul sejarahna teh. Cek Rasul hadihi ru'yatul haq. Wah, ieu mah impian kebenaran, ieu mah edukasi ilahiyah, ieu mah pendidikan ti Allah. Rasul nyimpen tongkatna kana pandangan eta istri, teras ngadoa ke Allah. Beres Rasul ngadoa teus akara-akara cager harita keneh. Hanapeun eta riwayat aya tulisan wa hadhihi min mu'jizati Rasulillah. Cagerna leungeun budak eta awewe ieu termasuk mukjizatna Kangjeng Nabi Muhammad. Bu, nu kedah digaris bawahi ku urang ternyata ketika indungna aya dina neraka, sabelah leungeunna nyekel sakeureut daging anu alit, sabelah leungeunna nyekel saceuwir lamak, anu eta ternyata daging jeung lamak teh dua benda anu pernah disodakohkeun ku anjeunna sepanjang hidupna. Ternyata nu disodakohkeun ka indungna bisa ngahalangan indungna tina lentaban neraka. Paingan cek Kangjeng Nabi, ittaqun naro walau bisakit tamroh, sok gerah haralangan neraka ti ayeuna keneh, pareuman neraka ti ayeuna keneh, ceos neraka ti ayeuna keneh dengan cara berinfak bersedekah. Mudah-mudahan maulidun penting ayeuna dinten ayeuna jadi wasilah urang diselametkeun ku Allah, amin. Ya Allah ya Rabbal nu teu acan da seueur keneh kegiatan maulid nya nu teu acan. Teraskeun gudai di manakah kini kehadiranmu ku nanti wahai gudai. Asa curiga ya panitia, bobo teh sadar ya panitia ya. Aya panitia teh aya. Hiji teh aja kumingkeun ye keberuntungan melaksanakan Maulid Rasul teh eta. Jadi aya kegiatan Maulid Rasul teh aya peluang berinfak bersedekah, alhamdulillah. Kadua ce kunaon urang kudu maulidan, sabab peringatan Maulid Rasul mangpaatna sanes kanu hirup wungkul. Sepuh-sepuh urang indung bapa dulur suami istri nunggeus maraot ge mereka panen raya ketika urang memperingati Maulidna Kangjeng Nabi Muhammad. Sok sabab rata-rata setiap kegiatan Maulid Rajaban itu aya acara tawasulan. Jadi aya tawasul tadi, aya tadi hadiah. Eta teh ngiriman ka keluargi, ngabesuk ka para sepuh nu tos ngantunkeun, butuhun teh butuhun banget. Area kana ieu teh butuhun banget. Nepi ka kieu Pak ieu punten. Sehingga mudah-mudahan ieu barokah Maulid ayeuna nu diinfakeun ku urang, nu dibaca ku urang,
kebaikan nu kurang dipidamal ayeuna mudah-mudahan ditamplok bahekeun ka keluarga urang nu tos maraot sehingga di alam barzana cing tarenang amin, di alam barzana cing kenging hampura Allah amin, di alam barzana cing kenging kabagjaan ti Allah pang-pang nama ketika hudang ti kuburna cing disalametkeun ku Gusti Allah amin. Kieu itu maksudna ye ketika Nabi mengkompanyekan kematian jeung Kangjeng Nabi teh kullu nafsin dha'iqatul maut, jangankan para sahabat orang kafir ge meyakini maut teh aya, yakin maut teh aya cik kafir da katingali. Ketika Nabi mengkompanyekan cek Nabi teh al mautu ka'sun wa kullu nasi syaribuhu, maut itu ibarat secangkir gudai tadi aya nuhun teh alhamdulillah panas kene maut teh ibarat gudai, ibarat kopi, wa kullu nasi saribuhu cek Nabi teh semua orang akan menikmati kopi kematian. Jangankan sahabat kafir ge meyakini maut teh aya. Ketika Nabi mengkompanyekan al mautu babun wa kullu nasi dakhiluhu, maut teh ibarat panto, kabeh jama bakal asup kana panto maut. Jangankan sahabat kafir ge teu nolak menerima. Ketika Nabi nyebutkan al mautu sabilun wa kullu nasi qati'uhu, maut teh ibarat jalan gang, kabeh jama bakal melewati gang kematian. Boro-boro sahabat jelema kafir ge percaya, tapi hampura ece ketika Nabi mengkompanyekan ayana hudang ti kubur cek Nabi teh hei para sahabat, hei orang kafir, urang teh bakal dihudangkeun ti jero kubur. Boro-boro orang kafir sahabat ke aya nu cangcaya ketika Nabi nyaritakeun bakal aya hudang ti kubur. Nepi ka aya orang kafir mah ngece ka Kangjeng Nabi. Ece tong tarik teuing. Ngece na teh melebihi ngece na ayeuna nu keur viral. Kan rame, Pak, dina India rame. Kan jelas Quran itu mengatur regulasi hukumna innamal khamru wal maisiru wal ansobu rijsum min amalis syaitan. Ayat ini mengatur regulasi hukum bahwa miras teh haram. Torojo teh aya barudak ngora di kota nyieun acara saha nu bisa nalar surat ad-duha buruhanana minuman keras. Kira-kira ngece ti kana Quran. Ngece. Eta. Ngahina teh ka Quran. Ngahina. Ku Allah diharamkeun hayo nyieun acara anu eusina nyieun saembara saha nu bisa nalar surat wadduha hadiahna minuman ngece teh tah. Ngece bahaya teh tah. Ece ieu mah kasusna leuwih ti kitu. Ketika Nabi mengkampanyekan bakal hudang ti kubur, eta datang orang kafir nyampeurkeun ka Kangjeng Nabi. Bari mawa tulang anu geus maot ngagali heula ngahaja. Dikali dicanak tulangna, payuna Nabi teh dibubukeun bari ngomong, "May yuhyil idoma wa hiya ramim." Mun ceuk bahasa urang mah, Muhammad saha lah nu bisa ngahirupkeun tulang anu geus paeh. Ngece ka Kangjeng ngece. Nepi eta kejadian ku Allah diabadikan lewat Al-Qur'an. Awalam yarol insanu anna khalaqnahu min nutfatin faidan huwa khosimum wa darabalana masala wa nasiya khalqah qala may yuhyil idhama wa hiya kul yuhyi halladhi angsaha awwala marrah wa huwa bikulli khalqin. Nabi kaci Allah teh mun bahasa urang ieu labdan wa manan wallahu alam. Teu mikir ketunya jelema teh cek Allah teh. Heupan manehna ge dijieun ku kaula tina eueuh. Asalna teh eueuh jadi aya teu pira punten bisi jorok bahasana. Teu pira dijieun teh tibang tina cai mani. Heuh urang teh pantina cai mani. Ari cai mani teh cai nu panghina-hinana. Hampura Pak dibandingkeun jeung cinteh ge mahal keneh cinteh. Payu moal cimani, payu moal didagangkeun. Nu ustad payu moal
dagang di pasar barade yo cimani mang dadih payu moa payu ke punten bisi jorok payu keneh cimani sapi limosin aya kan guru abdi hayang gaduh bibit yang baik tapi horea meser jaluna meser spermana 5 juta bikangna ti dieu maha keneh cimani limosin cek awat teh ieu jelema teu mikir ketunya manehna ge dijieun tina eueuh jadi aya kaula bisa ieu mah komo tina tulang dihirupkeun deui bisa banget mentak dijawab ku Allah qul yuhyihal ladzi angsha'aha awwala marrah wa huwa bikulli khalqin tah ayat eta teh ngajelaskeun bahwa urang teh bakal dihudangkeun deui ti jero kubur lanjut teraskeun aja kupingkeun kan urang mah ahli sunnah wal jamaah nahdiyah ye anu ciri khasna muludan rajaban tahlilan manakiban punten ye versi ulama urang bejana cek kitab nu kabaca ku abdi malaikat Israfil bakal niup songsong teh 3 kali hiji songsong tiupan kiamah ayatna wa nufikha fis suri fasa'iqa man fis samawati wa man fil ar illa man Allah. Ta ayat ieu ngajelaskeun Bu bahwa kiamah besar-besaran teh bakal aya nama ece kiamah teh alit-alitan kamari NTT di saminggu ke belakang memeh Agustusan dioyageun ku Allah NTT tepira tibang 7,7 skala ratusan bumi hancur anu ceuk syariat kuat teh ku gempa mah saheak anu maotna puluhan eta mah kiamah sugro kiamah kecil-kecil Iran dibantai ku Israel ti Iran loba ribuan orang Israel ribuan nu maot eta mah kiamah kecil-kecil jeung da ece atuh Iran mah Israel mah da moal eureun-eureun kieu aja ye boro-boro orang Iran Nabi Isa ge dibohongan dikadalin panangtang Isa cuk orang Bani Israil ye bejana maneh boga pangeran ngaranna Allah rada tokcer cing bisa tuh pangeran maneh nurunkeun kadaharan ti langit ayeuna ye lamun misalkan pangeran anjeun bisa nurunkeun kadaharan ti langit ayeuna keneh nu siap saji kami rek arariman laporan Nabi Isa ke Allah Gusti ieu cenah cek orang Bani Israil lamun Gusti ayeuna nurunkeun kadaharan nu siap saji cenah ayeuna orang Bani Israil rek arariman kumaha cek Allah dijawab ku Allah ya Isa inni munajjiluha ilaikum oke cek Allah lamun bener ieu orang Bani Israil rek arariman ku kaula rek diturunkeun ayeuna keneh tapi dengan catatan paman kaparoba duminkum lamun aya nu kupur geus dalahar engke pa ini wadibuhu kami bakal nyiksa ka eta jalma kalawan siksa anu dahsyat anu teu pernah dibikeun eta siksaan ka umat-umat sebelumna deal hitam di atas putih oke sepakat lamun turun dahareun ti langit rek arariman Nabi Isa ngadoa Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana 'idan li awalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin Rabbana anjil alaina cek Allah teh Nabi Isa ngadoa Gusti turunkeun atuh kadaharan ti langit surat Al-Maidah ece kupingkeun tingali surat nangkin di bumi surat Al-Maidah ayat 114 Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama mun tiasa ieu ayat Quran wiridkeun unggal wengi wiridkeun unggal sawengi 100 balen we lah mun teu kiat minimal 20 hiji balen tos diwiridkeun selama samingon serat ayat namun tiasa tersimpen dina wadah beas kabeasan bisi aya istihja karena Quran disimpen di handap tong di handap simpen di kamar di luhur dina tembok tempat nyimpen pare jeung beas insyaallah urang mah kekurangan beas amin ya robbal lamun tiasa mai aya teh baca selama 40 wengi mah tong seueur teuing lah sawengi 20 hiji balen we
Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana idan li awalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairul raziqin. Baca 40 dinten bari mayunan artos anu nomor seri tungtungna ganjil. Kan artos aya nomor serian. Ta nomor pangtungtungna ganjil 1, 3, 5, 7, 9. Wiridkeun ta ayat eta. Tos beres diwiridkeun 40 hari, simpen kana dompet tong dijajan-jajankeun, insyaallah urang bakal boga duit wae. Nah geuning sareuri. Ece kade tong gagal paham. Ece kupingkeun ye, ngaji tong gagal daripada gagal paham mending tong paham sama sekali. Nah sabab bahaya keneh gagal paham daripada tidak paham sama sekali. Kunaon di Indonesia loba pendapat muludan haram, rajaban haram, tahlilan ngapain, manakiban leulewiheun, rotiban nanaonan, zarah kubur haram. Mungkin ieu korban gagal. Mentak kade ngaji tong gagal daripada gagal paham mending tong paham. Sabab bahaya keneh gagal paham daripada tidak paham. Kieu ceuk ngadongeng heula sakedap. Kapungkur kan santri baheula punten bisi jorok bahasana. Santri baheula makan eueuh mun hayang BAB teh di Arempang. Di Empang nya. Terus teu da di urang ge anyar keneh atuh BAB di bumi mah baheula mah dolbon. Apa itu dolbon? Modal di kebon. Atau dolwah lah. Modal di sawah. Leres teu ayeuna we bisa di bumi teh. Meureun ari santri mun hayang BAB teh sok babaseuhan di kukudung ku sorban ka Empang. Ari ajengan peka. Duh karunya usum hujan, santri hayang BAB sok babaraseuhan, ajengan teh meuli cetok 3 siki. Cetokna teh digantungkeun di tungku. Pas peuting pengajian umum, semua santri hadir diumumkeun ceuk ajengan teh jang santri. Mama teh karunya ke aranjeun ayeuna usum hujan marane mun hayang BAB teh sok babaraseuhan. Tuh mama meuli cetok 3 siki, cetokna ditungku paragi marasak, ditungku di tempat masak. Eta cetok teh paragi BAB keur hujan. Isuk-isuk mah hujan ngagebret badag. Aya santri hayang BAB, kabeneran ieu mah santrina tidak gagal paham sesuai prosedur. Oh cek guru penting ditungku aya cetok 3 siki parge BAB keur hujan. Dicanak cetokna disimpen kana sirah ka Empang teh make cetok teu kahujanan, tidak timbul masalah. Kunaon teu kahujanan? Mengapa tidak jadi masalah? Sabab tidak gagal sesuai prosedur. Poe kadua ceu haji aya santri hayang BAB. Kabeneran santri nu hayang BAB teh santri gagal paham, salah memahami. Oh cek guru penting kamari cenah ditungku cetok 3 siki parga bebek keur hujan. Dicokot cetokna dibawa ka kobong modalna cetok. Bahaya teu? Mentak ngaji tong gagal muludan haram, rajaban haram, tahlilan ngapain, manakiban leulewiheun, rotiban eueuh ti dituna haram modalna cetok. Ece ngaji kudu bebenangan ya. Isuk teh ditanya, "Ai penting tolab teh kamari?" "Tolab." "Sanu ngajina?" "Mang Dadih ti Purwakarta." "Ngabahas naon?" "Modalna cetok." Ece ayatna baca, beres Nabi Isa ngadoa, langsung ku Allah diturunkeun ka daharan ti langit. Turun. Dalalahar Bani Israil ari geus warareg teh tareurab. Ngomongna teh Nabi Musa geus ngadagoan mah ye iman moal ye. Ai geus beres teh dahar. Hebat Isa sihirna. Ariman mah henteu boro-boro Iran Nabi Isa jadi kadalin. Mentak Isa ya mah moal eureun-eureun. Aya we alasanna teh. Leres teu. Mudah-mudahan buru-buru beres amin. Da gara-gara teh abdi maser bensin ge anu mah teu kenging langkung 700.000. Cing teh Pak, full atuh. Teh tiasa cenapa anu mah kedah 700.000 maksimal. Mararahal gara-gara perang teh. Leres teu? Leres teu Bu?
ayeuna teh keur meureujeuna mararahan raraek laras tuh daging hayam naik itu bareng daging hayam lauk cai nog hayam lauk asin ajengan oh syukur oh pirakur oleh kuluk asin itu buat aya keneh lanjut teraskeun maka ngadoa ka Gusti ece boro-boro Quran nami makan Quran lamun Quran dibaca diwiridkeun pasti berkanaya boro-boro Quran ayeuna kan maulidan ye saur Syekh Fahrudin Ar-Razi mamin sahsin qara'a maulidan nabi ala milhin au bulrin au syai'in ahara minal makulat au darahim wa dananir illa doharot fihil barokah cek anjeuna sahajama anu maca maulid Kangjeng Nabi bade debai mangga alhamdulillahi qawil ghalib bade misalkan berjanji abtadiul imla wa ba'du dan sebagainya misalkan atanapi misalkan ya dibacana teh sumtu duror silahkan cek Syekh Fahrudin Ar-Razi lamun aya jami maca maulid Kangjeng Nabi bade sumtu duror bade adibai bade berjanji dibacakeun kana uyah ditiupkeun au milhin au burin teh kana gandum mun urang mah kana beas ditiupkeun au sain ahoro atau kana naon wae ditiupkeun au darohim wadananir atawa dibacakeun kana artos dibacakeun maulid Kangjeng Nabi illa doharot fil barokah pasti eta dahareun jeung eta duit dibarokahkeun ku Gusti gaya teu hebat teu hebat bu area keneh suganti urang dieu mah teu hareudang guday heula hilap astagfirullah guday heula candi uyuh aduh Bu RT aja Bu RT guday Bu RT Pak RW Ibu RW aja Bu RW Pak RW na aja tuh alhamdulillah seger di dieu mah panas kacidanya di abdi mah eteh tiis adem dingin paring rada panas teh mun tatangga balanya we ari ka dieu panas entah kadang ngaheab dia ngesang ngan abdi pernah ningali iklan di TV cek eta iklan kalau panas itu harus didinginkan seprit berarti geroan tong seprit geroan tong cek si panitia teh wah ya mangariweuhkeun geroan tong oke sesuai kesepakatan seprit di manakah kini kehadiranmu ku nanti wahai seprit cek panitia aing hanya kalngonang cenah bae beuna oge buat aya keneh mudah-mudahan maulid urang ditampi ku Allah ece anu bakal jadi trending topik bahasan abdi mas sanes ayat nu tadi sanes wanupi hopi suri pas iko sanes tapi lanjutan ayatna summa nupi khopihi ukhra faidan hum qiyamun yang durun tak ece ayat ini ngajelaskeun bahwa hudang ti kubur teh bakal aya asa jerang menak ayat eta mah nya osok papangih tara osok pernak tara osok maca ayat eta tara hayang nu kena teu ayatna hayang nu wawuh teu ayatna hayang nu sok papangih teu ayatna aya ce ayat nu sering ku urang kapanggih sering urang papenak nyaritakeun tentang bangkit dari kubur ayatna wa nufikha fis suri faidan hum minal ajdati ila rabbihim yang silun qalu ya wailana mam ba'asana mim marqadina hadza ma wa'adar rahman wa sadaqal mur osok penak jeung ayat eta sering papangi pasti ungah malam Jumat papangi surat Yas cek Allah teh wa nufikha fis suri ditiuplah songsong malaikat Israfil Paidan hum minal ajadasi ila rabbihim yang silun di tafsiran kuali tafsir mana yang silun teh ayakhurujuna bisur'atin min kuburihim
ketika eta songsong ditiup maka kabeh penghuni kubur harudang ti kuburna lalumpatan gara rancang menuju Gusti Allah Subhanahu. Tah ayat ieu ngajelaskeun bahwa hudang ti kubur teh bakal aya. Ece aneh cek eta ayat ece aya beberapa orang kelompok anu ketika hudang ti kubur teh ceng kecuis ngomongna teh ya wailana mam ba'asana mim marqadina Allah kitu. Ku tadi oce menit telat ngagorowok begitu hudang ti kubur teh ya wailana punten ece abdi menekan tilu makna wel. Hiji makna wel teh ismu wadin fi jahannam ngaran jurang dina neraka jahanam ngarana wel. Kadua husronun azimun makna wel teh kerugian anu gede hartina wel. Katilu halakun bayinun kerusakan yang nyata well. Cek haji teh Mang Dadi da Quran mah wailun pan ieu mah wel nya Quran mah wailun tapi urang makan urang Sunda letahna teh sok potong letter Abdullah jadi uloh terus teh Abdurrahman jadi Oman terus teh wailun jadi well. Tilu mana wel teh ngaran jurang dina jahanam ngaranna wel. Kadua husronun adimun kerugian gede. Nu katiluna halakun bayinun kerusakan yang nyata well. Hudang ti kubur teh cingkolowok ya wailana waduh cilaka urang. Ieu kelompok teh cigan umung hudang ti kubur teh kahayang maranehna mah geus we hirup teh nepi ka di kubur tong hirup deui. Kahayang nama tong aya bangkit dari kubur. Siapa mereka? Orang-orang kafir. Kunaon orang kafir cigan umbeungeun hudang ti kubur sabab mereka meyakini ketika geus hudang ti kubur bakal loba masalah kudu kumpul di masar kudu dihisab sementara ke di dunyana teu pernah wanoh jeung Allah teu pernah wawuh jeung Rasul mentak hudang ti kubur teh embungeun kahayang teh geus we nepi ka kuburan hirup teh ngan dijawab ku Allah hadza ma wa'adar rahmanu wa sadaqal mur. Teu bisa hudang ti kubur itu sudah diatur oleh Allah bahwa Allah rek ngahudangkeun sakabeh jamaah jel kubur. Naon manfaatna? Hiji sabab Allah rek mere ladang ibadah ka jamaah tukang ibadah di dunya. Nah Allah rek mere siksa ka jamaah tukang dosa lamun teu dihampura ku Gusti. Sedengkeun dibikeun pahala teh eta teh adalah setelah orang bangkit dari kubur. Pancek Quran wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal kiamah engke we dibikeunna teh. Jadi hayang menikmati ladang ibadah teh kedah maot heula ke hudang deui kakara menikmati. Alasan kedua mengapa Allah rek ngabangkitkeun jelema di jero kubur sabab Allah rek memberikan keadilan ka jama-jama anu teu meunang keadilan di dunia. Contoh kamari enggak kene rame ce di media nepi ka Kang Didi ge nyarios aya jami gaduh motor hiji-hijina rek dibangsat gelut jeung bangsatna eleh babak belur nu dihukum teh nu boga motorna. Kira-kira adil henteu? Kira-kira adil henteu? Cek Allah di akhirat yang kita ya hayo hudangkeun ti kubur urang angkat di kasusna da kedah nama bangsatna nu dihukum ieu mah karah kanu boga motorna riweuh teu tah riweuh cilaka teu tah cilaka tamun ajengan geus ngajirit kitu geus lapar eta. Padahal cek Kangjeng Nabi man mata duna malihi pawasahidun mun aya jami maut merjuangkeun hartana mautna sahid. Ece urang boga motor hiji-hijina rek aya nu ngabangsat gelut jeung bangsat misalkan urang maut sahid. Lamun eleh bangsatna kedah nama bangsat nu dihukum ieu mah karena kanu gadoh motorna teu adil cek Allah. Hayo hudangkeun ti kubur urang buka kasusna hakimna dijingjing di sidang ku Gusti. Naudzubillahi min
Enggak keneh hanyalah 5 bulan ke belakang kasusnya. Ayah istri nanya nak motor jeung suamina dek dibegal, suamina gelut, da istrina ditenggel, gelut jeung bangsatna babak belur, suamina dihukum 7 tahun. Kira-kira adil teu? Pan kurama urang teh nu dihukum teh bangsatna, da ceuk Nabi ge man mata duna ahlihi, mun aya jama maut gara-gara merjuangkeun pamajikan hiji-hijina rek direbut ku batur dibegal, gelut urang maut sahid. Kudu namah bangsat mau dihukum ieu mah tibalik karaka suamina. Adil teu tah? Henteu, ceuk Allah, hayo angkat kasusna di akhirat. Maka engke mah bakal tibalik. Enga keneh lah di media rame ece rame aya budak gogoakan teurik sabab bangpakna maut digarebugan gara-gara bapakna maok hayam. Rame kan? Rame teu? Ece kira-kira adil teu mau hayam nepi ka maot digebugan adil teu? Paling ge 80.000, paling mahal ge 200.000 tapi menghilangkan nyawa. Insya Allah hayo bawa kasus akhirat dihukum ku Allah. Makana Allah ngahudangkeun di jero kubur teh supaya jami anu tertindas teu meunang keadilan di akhirat dibalikeun ku Gusti Allah Karim. Seprit di manakah kini kehadiranmu ku nanti wahai Seprit. Ieu kakara panitia teh sadar-sadar. Bu, makanya muludan urang teh ngiriman ka sepuh urang insyaallah di alam kuburna kenging rahmat Allah amin. Ece kunaon urang kedah muludan. Sabab anugerah terbesar ti Allah adalah idba'asa fihim rasulan, ketika Allah mengutus seorang rasul anu bahan bakuna teh min anfusim. Ece punten ye, anugerah termahal ti Allah, kado terbaik ti Allah, hadiah terindah ti Allah adalah Allah ngutus seorang nabi anu jenenganna Kangjeng Nabi Muhammad bari jeung bahan bakuna teh min anfusihim, sarua Kangjeng Nabi teh jelema qosur, jalmi qosur. Ari Kangjeng Nabi jalmi sanes, jalmi Muhammadun basyarun walaysa kal basyari bal huwa yaqutatun wa nasukal hajari. Eta teh ngajelaskeun bahwa Kangjeng Nabi teh jalmi qosur. Aya teh Qur'anna? Aya, cek Allah, qul innama ana basyarum mislukum. Ayat ieu ngajelaskeun bahwa Rasulullah itu manusia jalmi qosur. Untung Kangjeng Nabi teh didamel bahan bakuna jalmi henteu tina malaikat. Kira-kira lamun Kangjeng Nabi didamana tina bahan malaikat, urang bisa nurutan moal? Bisa nurutan moal? Sedengkeun Rasul didamel teh titah dituturkeun. Coba lamun Rasul bahana malaikat, adi malaikat mah layak kuluna taradara rahar, walaya srobuna tara ngararinum, walaya namuna teu sarare, bal ya'budun Allah, melainkan non stop teu eureun ibadah ka Gusti Allah. Kira-kira lamun Rasul bahana malaikat, urang bisa moal nurutan? Ibadah teu sare-sare kuat moal, ibadah teu dahar-dahar kuat moal, ibadah teu nginum-nginum kuat moal. Moal abdi ngaji teu nginum-nginum kuat moal. Untung we Rasul teh bahana jalmi, tempo ibadah Nabi ibadah, tempo dahar Kangjeng Nabi dah, tempo ibadah Nabi ibadah, tempo ngopi Kangjeng Nabi ngop, tempo ibadah Nabi ibadah, tempo usaha Nabi usah, bahkan tempo sare ge Kangjeng Nabi sar. Ngan beda sarena jeung urang. Ai Rasul mah sare teh tetep we hate namah konek ka Gusti. Wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad naasat. Socana mah sare tapi hatena mah tembus ka Gusti
beda jeung urang mah boro-boro keur sare keur molotot ge hate teh poho ti Gusti awakna mah tolab hatena mah tingka mana leres teh Bu untung Nabi teh berbahan baku jalmi ieu anugerah termahal ti Gusti Allah. Terakhir jam sari teh Allah jam 2 kedap deui nya bios bisi teu kadir deui ka dieu kan teu terang yuswa mah leres teu siapa tahu anjing pageto ibu-ibu bapak-bapak mau ti payun leres teu abdi ti pengker leres atau sabalikna lah abdi ti pengker bapak ti payun leres teu kagok lah kedap deui nya Nabi Musa menakan na kitab cek anjeunna ya Rob ini wajadtu fil alwah Gusti abdi menakan dina papan-papan ceceran kitab Taurat aya hiji umat lamun eta umat teh berbuat kesalahan kiparatu khotoyahum as-shalawatul khamsu Gusti aya umat hebat banget lamun eta umat boga kasalahan cukup dengan salat bisa hilang faj'al hum min umati cek Nabi Musa teh Gusti bisa teu mun eta umat teh dijieun umat abdi cek Allah teu bisa Musa hum ummatu Muhammadin oh umat anu dosana bisa hilang dengan salat ieu teh adalah urang cicinde umat Kangjeng Nabi Muhammad maka salat urang insyaallah bisa ngiparatan dosa urang alhamdulillah umat Nabi Musa mah mun boga dosa hayang bersih teh teu bisa ku salat da salat lain syariat anjeunna tapi kedah bunuh diri paktulu anfusakum maka buka tafsirna tafsir eta ngajelaskeun bahwa ayat tersebut diperuntukkan ke umat Nabi Musa mun boga dosa teh kedah bunuh diri kakara bersih urang mah cukup dengan salat alhamdulillah. Kadua ya Rob wajadtu fil alwah ummatan taharatuhum bil ma'i wat turab Gusti aya umat akhir zaman eta umat teh menghilangkan najisna menghilangkan hadasna cukup dengan tanah dan air wudu adus atau tayamum faj'al hum min umati bisa teu Gusti mun eta umat teh dijieun umat abdi cek Allah teu bisa Musa umat anu alat sucina menggunakan media cai dan tanah itu adalah ummatu Muhammadin eta mah urang cicinde utara umat Kangjeng Nabi Muhammad naon margina anjeunna make nyuhunkeun sabab umat Nabi Musa mah lamun baju samping kanajisan teu bisa diseuseuh melainkan biqot'i mahalin najasah diteuk-teuk anu kanajisanana eceuk aduh tiung anyar keneh joya tadingan anu menangan yuk can lunas misalkan ye kupingkeun adepek teh kanajisan kedah diteuk-teuk nyaah teu rugi teu rugi selapar tau ceuk umat Nabi mah cukup diseus alhamdulillah. Terakhir ceuk Nabi sata ya Rob ini wajadtu fil alwah abdi menakan dina kitab-kitab ceretan papan-papan nanti kitab-kitab Taurat aya hiji umat ieu umat teh bakal pangpeneurina dilahirkeun ka dunya wahum sabiquna fil akhirat tapi di akhirat bakal ka surga pangheulana paneuri ka dunyana tapi ka surgana bakal pangheulana ceuk Nabi Musa teh faj'al hum min umati Gusti bisa teu eta umat teh dijieun umat abdi ceuk Allah teu bisa Musa umat anu pang pandeurina ka surga tapi bakal pang pandeurina ka alam dunya tapi bakal pangheulana ka surga hum ummatu Muhammadin itu adalah umat Kangjeng Nabi Muhammad gaya teu hebat teu urang teh didamel umat pang pandeurina tapi bakal asup ka surgana alhamdulillah. Alhamdulillah mentak tong heran mun urang jumaahan Pak mangkat sok pang paneurina balik sok pangheul atoh muludan atoh teu ece muludan mah tong ngalamun muludan itu harus bahagia wa tabasyarat wa husul masyariqi wal magharib wa dawabuhal bahriyah ketika Nabi lahir sakabeh makhluk penghuni langit penghuni bumi kabeh ge bararunga malaikat bararunga itu
sasatoan bararunga sabab lahirna Kangjeng Nabi Muhammad maka muludan mate kengi ngalamun ngahuleng bunga watabasarot wahusul masariki wa magarib kabeh binatang langit makhluk bumi bunga begitu Nabi dilahirkan ku Allah subhanahu Allah karim imam muludan tengah huleng sehingga gede hutang bunga hebat Bu daya Bu makanya berbahagialah orang menjadi umat Kangjeng Nabi Muhammad nepi ka terakhir cek Nabi Musa teh Gusti lamun ieu umat teu bisa dijieun umat abdi nyuhunkeun faj'alni min ummati Muhammadin sallallahu alaihi Gusti lamun ieu umatmu tadi biografina teu bisa dijieun umat abdi bisa teu lamun abdi diangken umat Kangjeng Nabi Nabi Musa hoyongun janten umat Kangjeng Nabi nyuhunkeun ka Allah hayang dijieun umat Kangjeng Nabi urang mah alhamdulillah teu pernah nyuhunkeun ka Allah teu pernah minta ka Allah hayang dijabalkeun umat Kangjeng Nabi tapi atas izin Allah lahir teh menjadi umat Kangjeng Nabi alhamdulillah mentak wajar we mun muludan ngiluan teh leres teh wajar we mun rajaban nyumang teh leres teh wajar we lamun aya pangajian hadir teh leres teh wajar we lamun seprit bijil teh meninu teuli eta nya warungna kosong wios mudah-mudahan ibu saya sadananya mudah-mudahan barokah maulid ayeuna mudah-mudahan Allah saenganan turunkan hujan amin mudah-mudahan orang diberkahkan ku Allah keluarga orang dibarokahkan ku Allah palaputa orang disarhatkan ku Allah disolehkan ku Allah amin ya robbal subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astagfiruka wa atubu ilaik ma asobakum min hasanatin paminallah wa ma asobakum min sayyi'atin pamin nafsi upami disampaikan ku sim kuring leres eta mah amati Allah upami lepat eta mah kabodohan kakerangan sim kuring muleresna mudah-mudahan manfaat nu lepatna mudah-mudahan aya dina hampurana Allah subhanahu wa taala canakeun uwi yuk ilukeun harta kana muludan sumbangkeun kana rajaban pasihkeun dalam kebaikan insyaallah ternyata yang kita infakkan hari ini jaga bakal jadi payung urang di akhirat kaduana infakkeun harta ayeuna keneh ternyata tanpa kita sadari ku infak ku sedekah dina kebaikan hakikatna urang teh keur ngahalangan jalan menuju neraka na Gusti Allah kadua aja kupingkeun yakini bahwa orang teh bakal menghadapi masa dina eta masa teh orang bakal dihudangkeun ku Allah ti alam barzah menuju Gusti Allah maka yakini bahwa hudang ti kubur teh bakal aya maksudna yuk beresan hubungan orang jeung Gusti Allah perbaiki jeung hubungan jeung makhluk Allah supaya jaga orang salamat ketika pengadilan Allah diangkat ku Allah subhanahu wa taala orang diselamatkeun ku Allah subhanahu wa taala saterasna keun wios cek batur muludan haram tahlilan pamali rajaban eueuh di dituna cing yakin muludan rajaban tahlilan manakiban rotiban marhabaan itu satu kebaikan laksanakeun kurang insyaallah urang kenging kabarokahan ti Gusti Allah bahagialah urang janten umat Kangjeng Nabi cing atoh umat janten Kangjeng Nabi sabab Nabi Musa ngaharuk ka Allah hayang dijadikeun umat Kangjeng Nabi Muhammad. Terakhir hapunten ka para jamaah dideseur para kiai silahkan klarifikasi silahkan luruskan dari jamaahna tong asa-asa da isukan dia ngarajidi ka dieu bejakeun we Bu nu ceuk Mang Dadih kamari kitu teh salah nu bener nama ieu silahkan klarifikasi silahkan luruskan tapi yang jelas nu disampaikan ku sim kuring referensina tanggung jawab aya ngan bisi salah mangga lereskeun bilih aya cariosan anu mentakdir hapunten yeuh ka para jamaah bilih pangaosan sim kuring teu sesuai sareng kahoyong meureun kahoyong jamaah mah ngaji teh kaharti
ngaos teh kahartos tapi tibang saki kemampuan simkuring ngan mudah-mudahan sanaos teh kahartos mudah-mudahan teu ngurangan ganjaran ti Allah Subhanahu wa taala. Utamina punten ka para panitia bilih pangosan simkuring teu sesuai sareng kahoyong meureun kahoyong panitia mah ngaji teh kaharti ngaos teh kahartos tapi tibang saki kemampuan simkuring ngan mudah-mudahan sanaos teh kahartos mudah-mudahan para panitia teu ngurangan bayaran simkuring. Amin atuh meni tidak mendukung terakhir bilih aya carosan nu mentak nyinggung kana kolbu nyentang kana mana hampura da abdi mah wani ngucapkeun teh sugan teh moal mentak nyinggung lamun apa mentak nyinggung mah diucapkeun raheut ku bedog mah babari cageurna raheut ku omongan mah hese pisan ubarna wani ngucapkeun teh sugan teh moal mentak nyinggung tapi misalkan katampina mentak nyinggung neda hampura cing ridho pangmukakeun janela hampura anu salebar-lebarna kira-kira bade ngahampura hatur nuhun ma uridu illa lillah wa ma taufiqi illa billah wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wal afwa minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.